Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Alhamdulillah para jamaah masjid Kalijaga yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita masih diberikan kesempatan diberi kesempatan untuk diberikan nikmat iman dan Islam sehingga kita dapat sholat berjamaah sholat Isya di masjid yang kita cintai ini. Alhamdulillah sekarang adalah tahun baru menurut Hijriah. Jadi mungkin sebagian orang muslim ada yang tidak mengetahui bahwa sekarang itu adalah tahun baru, yaitu 1442 Hijriah. Dengan demikian dari Masjid Kalijaga ini ingin mengadakan suatu acara tasyakur bahwa kita masih diberikan kesempatan usia untuk menjalani 1 tahun ke depan. Alhamdulillah acara pada malam hari ini yaitu nanti ada 2 acara. Yang pertama yaitu insyaallah tausiah yang akan disampaikan oleh Bapak Ustadz Asep Maman yang alhamdulillah beliau sudah hadir di tengah kita. Kemudian acara yang kedua adalah nanti istighosah yang insya Allah akan dipimpin oleh Ustadz Muklis yang mungkin beliau sedang dalam perjalanan menuju kemari. Ya mudah-mudahan dengan sedikit kegiatan ini kita diingatkan kembali bahwa kita sekarang sudah menginjak tahun yang baru, bahwasanya jatah umur kita juga otomatis akan berkurang. Jadi kita hanya diingatkan saja. Mungkin untuk mempersingkat waktu, kami persilahkan kepada Bapak Ustadz Asep Maman untuk memberikan tausiahnya. Marilah kita dengarkan bersama-sama, kemudian kita resapi, dan insya Allah mudah-mudahan kita berusaha untuk mengamalkannya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, fayayuhal hadirun, usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabil aziz tabarukan bi dzikrihi a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tandur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Shadaqallahul adzim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasyahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'asyiral muslimin, bapak-bapak jamaah Masjid Kalijaga yang saya hormati, seraya kita memanjatkan puji serta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bahwasanya pada kesempatan yang mulia ini di tahun baru 1442 Hijriah, alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kesempatan kepada kita untuk bisa taqarrub, berbakti, melaksanakan tasyakur. Mudah-mudahan pelaksanaan yang mulia ini langkah demi langkah bapak-bapak mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Tak lupa salawat beserta salam mari kita curahkan kepada habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, kepada para sahabat,
pada tabi'in, atba'ut tabi'in, sampai kepada kita yang sama-sama mengikuti ajarannya. Mudah-mudahan kita terus berpegang teguh kepada sunnah-sunnahnya, dan kita berharap mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatul udma di yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin, bapak-bapak yang saya hormati, seperti tadi sudah diutarakan oleh pengatur acara Bapak Yanto, alhamdulillah kita bisa berkumpul. Memang kalau kata Pak Yanto ini rencana tidak direncanakan dari jauh-jauh hari, cuma 1 minggu mungkin Pak ya, 1 minggu, tapi alhamdulillah dengan berkat rahmat Allah Subhanahu wa taala, ridho Allah Subhanahu wa taala, takdir dari Allah Subhanahu wa taala, kita bisa menyelenggarakan acara yang mulia ini. Mudah-mudahan kita lebih meningkatkan lagi untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab intinya orang merayakan menyambut tahun baru itu ada 3 renungan Pak ya. Renungan yang pertama berkaitan dengan yang namanya Syahrul Muharram, bisa dikatakan dengan Syahrullah. Ini jarang sekali yang namanya bulan dikaitkan dengan Labdul Jalalah. Tapi di sini di dalam bulan Muharram ini oleh Allah Subhanahu wa taala, oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bulan ini dikatakan bulan Allah Pak ya. Apa sebabnya? Sebab di dalam salah satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang diriwayatkan oleh Imam Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, afdhalus siyami ba'dar Ramadan Syahrul Muharram. Seutama-utamanya orang berpuasa setelah melaksanakan puasa bulan Ramadan, yaitu Syahrul Muharram, di bulan Muharram. Berarti sekarang Pak ya, seutama-utamanya orang melakukan, dia beramal berpuasa setelah bulan Ramadan, yaitu puasa wajib, yaitu Syahrul Muharram. Wa afdhalus shalah ba'dal faridah sholatul lail. Seutama-utamanya sholat setelah sholat fardu, yaitu sholat malam ini Pak, yang menjadi satu rujukan kepada kita. Kenapa kita di bulan Muharram ini kita harus memuliakan bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala? Sebab ketika yang namanya kita sebagai orang muslim memuliakan bulan Muharram, maka kita akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hoyong dimuliakan Gusti Allah Pak. Hoyong berarti upami hoyong mangga kurang muliakan bulan yang dimuliakan oleh Allah, salah satunya adalah bulan Muharram. Bapak-bapak jamaah Masjid Kalijaga yang saya hormati, yang kedua, ketika yang namanya di tanggal 1 Muharram, Allah Subhanahu wa taala mengatakan di dalam Al-Qur'an surat Al-Fajr, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wal fajr, demi waktu fajar. Ketika fajar menyingsing, disitulah oleh Allah Subhanahu wa taala hari tersebut, bulan tersebut dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Renungan yang kedua tidak akan panjang Pak ya, insya Allah 2 jam Pak. Sangem teh 2 jam Pak. Sangem insya Allah Bapak moal Pak nya Bapak sangem abdi henteu Pak nya. Nah ini Pak, yang kedua, renungan yang kedua yang patut kita catat, yaitu manakala Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berhijrah dari kota Mekah ke kota Madinah. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dia berhijrah bukan sebagai pengecut Pak ya,
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia pindah dari Mekah ke Madinah, bukan dia menjadi seorang penakut, tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia berhijrah mengatur strategi supaya ajaran Nabi sampai kepada kita. Tiasa kabayang ku urang banyak upami teamah Nabi Muhammad sebagai utusan Allah dia dibunuh oleh orang-orang kafir Quraisy. Bagaimana Pak ajaran Islam bisa nyampe ke kita? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikejar-kejar, bahkan dia sembunyi di guha apa Pak? Guha Sur Pak ya. Bukan, gua irong turunnya Al-Qur'an Pak. Jangan tertukar Pak ya. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikejar, dia lari dengan mertuanya yang bernama siapa mertuanya Pak? Abu Bakar Siddiq. Ketika masuk ke Guha Sur Pak ya, ada yang namanya kalajengking mau menggigit Nabi, tapi yang namanya mertua yang solih Pak ya, mertua yang perhatian terhadap mantunya, eta Pak si kalajengking dijejak Pak nya, ku Sayyidina Abu Bakar teh Pak, dijejak sina teh Pak, supados naon Pak? Supados teu ngegel ka Kangjeng Nabi. Ayana mertua aya nu kitu ka mantuna teh aya Pak. Lah. Aya. Ini Pak dijejak ku Sayyidina Abu Bakar teh Pak supaya henteu ngagigit ka Kangjeng Nabi, dugikeun ka anjeunna kaluar keringet Pak nya. Anjeunna naon Pak istilah nama nyeri sok urang tiasa kabayang Pak, dibayangkeun ku para bapak sadayana upami teh mah ora eta nepi kalajengking ngagegel ka urang banyak sigana mah ahkeun bae kana cenah kamantu we bae urang asal salamet teh ya. Kemungkinan kita akan berbicara seperti itu Pak. Tapi yang namanya sebagai mertua yang soleh, dia memperhatikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia bagaimana caranya supaya Rasulullah selamat dari gigitan kalajengking. Nah ini Pak, maka bapak-bapak ke upami teh mah hoyong dipikanya ku mantunya nya urang berarti kedanya ka mantu urang banyak. Makanya kan orang yang baik kepada orang lain insya Allah, jangankan kepada apa Pak, kepada mantu banyak, kepada orang lain juga sama banyak gitu. Kumaha can lamun mantu napi kang ngewaeun nya ku urang didoakeun banyak, mudah-mudahan janten mantu anu soleh gitu nya. Doakeun ku urang sadayana. Naon marginakan sami banyak gitu. Urang masihan banyak gitu. Putra urang dididik naon diarahkeun ku mantu urang supados janten istri anu solihah. Ini Pak, perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperjuangkan yang namanya Islam sebegitu Pak ya, kuat Rasulullah sampai dikejar-kejar mau dibunuh Pak ya gitu. Yang terakhir Pak, renungan yang harus kita pegang ketika mempelajari yang namanya bulan Muharram ini adalah muhasabah. Apa itu apa Pak? Muhasabah itu introspeksi diri. Udah sejauh mana kita bisa melakukan takorub ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab intinya Pak, di dalam memperingati yang namanya Syahrul Muharram adalah kita harus ingat kita ini dari mana, lagi di mana, dan akan pergi ke mana. Urang nuju di mana Pak? Urang ti mana urang? Urang ti Gusti Allah melalui yang namanya ibu kita lahir banyak. Kita berada di alam dunia, berarti nanti akan kembali kepada kehidupan yang sebenarnya, yaitu akhirat. Atos Pak, siap orang menghadapi akhirat Pak. Hoyong Bapak lebet ka surga. Upami hoyong lebet ka surga, hoyong maot henteu Pak. Lang. Jadi kadang-kadang kita yang menginginkan sesuatu Pak, tetapi tidak mau melalui Pak ya. Nah, sebab tidak mungkin seseorang dia akan masuk ke dalam surga kalau tidak didahului oleh mati. Wayah napanya kullu nafsin dha'iqatul
maut. Setiap yang mempunyai roh pasti akan mengalami yang namanya kematian. Sangem henteu sangem, sanggup henteu sanggup, orang kedah melalui yang namanya pintu kematian. Al mautu babun wa kullun nasi dakhiluh. Setiap manusia itu setiap yang namanya rumah itu ada pintunya, dan pintu seseorang adalah kematian. Wa kullun nasi dakhiluh, yang namanya manusia akan masuk kepada pintu tersebut, yaitu pintu kematian. Tapi mudah-mudahan abdi mah sanes ngadoakeun banyak, bade bapak-bapak ti payun abdi ti pengker mangga banyak gitu. Keun banyak ari masalah kematian mah nya bade abdi ti pengker bapak ti payun mangga gitu keun we wios. Naon margina ari ustad mah kadang rada panjang yuswa Pak. Sabab upami teu panjang yuswa, bapak-bapak upami ngantunkeun anu ngaibakan banyak gitu. Nah gitu. Tapi mudah-mudahan abdi ngadoa ke Allah Subhanahu wa taala, bapak yang hadir di majelis yang mulia ini mudah-mudahan dipanjangkeun yuswana, disehatkeun badana, diistiqomahkeun dina ibadahna, itu banyak. Sebab inti doa di dalam Syahrul Muharram tadi awal tahun Pak ya, ada ungkapan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala supaya dijauhkan dari gangguan setan yang terkutuk dari bala tentaranya. Sebab kita sudah meyakini innahu lakum aduwwum mubin, sesungguhnya setan itu musuh yang paling nyata. Upami urang kamu musuh bager moal Pak, upami kamu musuh biasana naon galak panya, upami bager ka apa? Ka sobat biasanya. Jadi jangan dibalik Pak, kamu musuh bager tapi ka sobat galak. Urang ka setan bager tapi ka malaikat urang galak. Contohna apa? Ketika kita upami teh ama bapak-bapak kamari saatosna melalui ibadah kurban, ngurus kurban capek panya, ketika muadzin memanggil as-salatu khairum minan naum, naon harusna teh Pak? Salat langkung sae daripada tidur. Upami nuju capek bapak gugah moal Pak, lan upami capek bapak gugah moal moal. Ini berarti ini tidak bisa dibuktikan Pak ya. Orang yang taat, orang yang patuh, orang yang menjadi musuh setan dilawan Pak ya. Kacape, kaleuleus, karipuh tiasa istirahat. Tapi naon Pak, upami teh mah urang gitu banyak. Janten musuh setan lawan ku urang. Kan bapak-bapak tos terang doana, ngaon doana teh Pak? Doana gugah obo naon? Bismika Allahumma ahya wa bismika obo deui itu banyak. Lah. Upami gugah obo naon doana teh ti payun teh Pak? Alhamdulillahilladzi Ustaz mengambil jamu hujan ba'dama amatana wa ilaihin nusur banyak gitu. Alhamdulillah guru urang sadayana atau sumping sakedapri Ustaznya punten. Yang kedua yang harus menjadi renungan bagi kita Pak, muhasabah bagi diri kita, terutama yang berkaitan dengan Syahrul Muharram Pak ya. Ada ungkapan gini Pak, man taroka adzunuba, di dalam salah satu kitab Nashihul Ibad banyak dikatakan man taroka adzunuba, barang siapa yang meninggalkan dosa Pak ya, berbagai macam kemaksiatan, berbagai macam dosa itu Pak ya, rokok kolbuhu, maka akan lembut hatinya. Jadi upami teh mah urang hoyong lembut manah, berarti unggal waktos unggal dinten urang kedah nebihan tina dosa itu banyak. Waman taroka al haroma, barang siapa yang meninggalkan yang haram, wa akalal halala, dan dia memakan makanan yang halal, sopat, maka akan cemerlang
yang namanya pikirannya sopat pikruhu, maka akan cemerlang pikirannya. Upami teama urang ye kanggo introspeksi diri urang sadaya banyak termasuk abdi itu banyak. Upami teama urang hoyong lembut berlembut hati, berarti urang kedah ngantunkeun sagala rupi ka maksiatan dosa anu sangkut paut sareng Allah Subhanahu wa taala atanapi dosa anu bersangkut paut sareng papada manusia. Upami teh mah urang hoyong cemerlang emutan gitu banyak kedah ngantunkeun barang anu haram, urang kedah nuang tuangeun anu halal banyak. Berarti ini mengakibatkan urang barho, terang barho Pak, terang barho henteu Pak, tos bubar poho abdi mah teu kitu, teh acan bubar ge tos poho gitu banyak. Acan bubar tos poho banyak gitu. Ieu masalah banyak. Berarti masalah kita Pak ketika belajar gitu banyak. Berarti naon urang seueur dosa. Maka saat ini Pak ya, kita harus ingat urang teh seueur dosa. Upami urang seueur dosa buktosna dina belajar urang seueur poho. Sok cobi Pak sekelas Imam Syafi'i Pak ya, di dalam salah satu syairnya itu Pak ya dikatakan sakautu ila waqi'in su'ahibdi pa'arsadani ila tarkil ma'asi. Ketika Imam Syafi'i dia unjukan banyak ketika Imam Syafi'i anjeunna naon nepangan ka guruna anu disebatkeun Imam Waqi. Mun urang mah panyarios pun guru nah abdi teh dina waktos ayeuna teh anu biasa nama nalar sakali awas tak langsung apal apanya, tapi imam teh apal-apal wae gitunya. Saur Imam Waqi nyebatkeun pa'arsyadani ila tarkil ma'asi, masihan terang masihan pituduh Imam Waqi kedah ngantunkeun dosa. Sekelas Imam Syafi'i komo deui sakelas urang matak wajar banyak. Upami teh mah urang belajar padahal disebutkan sababaraha wihan Allahumma inni as'aluka sabaraha kali wahwi tapi poho deui banyak urang kedah sadar urang teh seueur dosa mata kan da kedah diangken Pak wios ngan upami teh mah urang ngangken dosa dipayuneun Allah Subhanahu wa taala sadar kita melakukan perbuatan dosa apa ya insyaallah komo deui upami teh mah urang nangis Pak anjeunna engke bakal lebet ka surga kalawan gembira hartosna naon Pak seuri banyak benten upami teh mah jalmi ngalaksanakeun dosa anjeunna jadi bangga banyak saya mah keur ngora beak awewena ge 10 barogoheun ka urang sagala rupi pa diobrolkeun bari bunga apanya anjeunna ku ngobrolkeun eta dosa apanya maka engke bakal menghadap Allah Subhanahu wa taala rebet masuk kana neraka bari ceurik banyak. Nah, ini Pak mudah-mudahan kita yang hadir di tempat yang mulia ini di Masjid Kalijaga ini mudah-mudahan sadar banyak. Wa anibu ilallah kembalilah kepada Allah. Kita dilahirkan dari perut ibu dalam keadaan suci bersih. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Kita dilahirkan dari perut ibu dalam keadaan suci engke upami teh mah urang wih deui ka Gusti Allah Subhanahu wa taala kedah dalam keadaan suci bersih ngan ari jenengan jalmi diibaratkeun sapetos anggean upami teh mah anggean bodas atanapi anggean bersih kaluar tina romari dianggo urang janten bersih janten kotor Pak kotor panya upami kotor biasana harus kumaha Pak sok dicuci panya dicucina dilebetkeun kana mesin cuci teras dikumahakeun Pak teras dikumaha Pak diperes lah apanya gitu terus diperes kumaha Pak namanya dipo dupaya upami terus dipoe namanya di tak urang oge merenang upami teh mah kagungan dosa kedah siap-siap sapertos kitu banyak mohon urang kedah siap-siap sapertos kitu
ngan aya jalan panya jalmi hoyong bersih suci tina jenenganana dosa urang kedah tobat hartosna uwi deui ka Gusti atta ibu minan danbi kaman ladan balah. Barang siapa yang dia bertobat dari dosa seakan-akan dia tidak mempunyai dosa. Maka ayeuna dina danget ayeuna apanya geus sakadap deui bade istighosah artosna istighosah teh harusna nyuhunkeun ngadoa ka Gusti Allah intina apanya urang ku kalawan hate anu suci anu bersih nyuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala intina urang hoyong dihapunten tina sagala rupi dosa supados naon sabab upami tama urang kagungan dosa ngahalangan Pak kana ibadah gitu banyak bade ibadah urang holeam bade tolabul ilmi urang malas banyak padahal kan jelas tina hadis man salaka torikon minal ilmi barang siapa anu ngambah anjeuna kana tolibil ilmi banyak sahalallahu torikon ilal jannah maka anjeuna digampilkeun lebet ka surga. Berarti intina upami bapak-bapak hoyong gampil lebet ka surga kedah seueur tolabul ilmi banyak insyaallah Pak. Sabab upami orang tobat napanya orang tobat henteu sesuai sareng syarat tobat teu acan kantenan tobat orang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi upami tema para bapak sadayana hadir di majelis ilmu insyaallah eta dosa muruluk panya saur Kangjeng Nabi bagaikan daun berguguran dari pohon panya asal kerasa tolabul ilmi enak tetos jarang itu panya. Alhamdulillah semangat panya di Masjid Kalijaga itunya anjeuna dina unggal subuh dina unggal waktos itu tolabul ilmi mudah-mudahan ieu niat para bapak sadayana hadir di majelis ilmu ieu di majelis anu mulia ieu mudah-mudahan dicatat ku Allah Subhanahu wa taala sebagai penggugur dosa mudah-mudahan gitu banyak urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala tong liren-liren urang tong istilah petot-petot saur urang sunat teh apanya urang tong liren-liren tong petot-petot teras urang teh seueur dosa urang seueur kahilapan urang seueur kalepatan dina saat ieu urang ngadeheus ka Allah Subhanahu wa taala melalui istighosah mudah-mudahan segala rupi dosa urang dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Maksad sareng kahoyong urang sadayana anu teu acan kalaksanakeun mudah-mudahan melalui acara sapertos kieu mudah-mudahan urang sadayana sagala rupi maksad sareng tujuan dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Keluarga urang sadayana nyuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan janten keluarga anu soleh sareng solihah murang kali urang sadayana mudah-mudahan janten murang kali anu solih sareng solihah ngangkat derajat ayeuna di alam dunya lebih-lebih engke jaga di akhirat sabab ngajadikeun hiji karugian banyak upami teh mamu urang ngakagungan murang kali disakolakeun ku urang sadayana dugikeun kajanten serjana dugikeun kajanten anjeunna nganggaduhan titel tapi upami teh mah ibu ramana ngantunkeun anjeunna teu tiasa ngangkat tina panasna api neraka upami teh mah ku urang dididik diarahkeun murang kali janten murang kali soleh mudah-mudahan murang kali urang tiasa ngadoakeun banyak sok cobi murang kali soleh ngadoakeun Robbig firli wali walidayya warhamuhuma kama robbayani sok iro panjang ngadoakeun Pak ngan abdi sok ngagaduhan kieu Pak sok istilah nama ngobrol sareng murang kali banyak sareng jamaah kieu Pak upami teh mah eta si murang kali anjeuna osok ibadah hartosna ngalaksanakeun salat berarti aya kesempatan kanggo ngaos doa eta banyak tapi upami anjeuna tara salat sok bade di mana apanya da urang karosku nyari jarang bapak sukan keur ngalamun jo langsung ngadoa eta apanya osok bapak sukan keur ngalamun Robbig firli wali walidayya warhamhuma kama robbayani sogiro sok ngadoa kitu Pak keur ngahulang Pak upami nuju ngahulang biasana naon ngalamun kitu apanya matake kesempatan kanggo supados urang ke upami ngantunkeun murang kali urang ngangkat urang panya tina panas api neraka siksa di alam kubur berarti ayeuna kesempatan kanggo urang ngadidik ngarahkeun ka murang kali supados janten murang kali anu soleh sareng
soleha mangga Pak niatan ti ayeuna keun we anu atos mah atos wios banyak ti ayeuna kapayun sabab kan yang tadi itu jenenganana kehidupan anu abadi sanes ayeuna banyak tapi kehidupan yang abadi yang selama-lamanya nanti setelah mati banyak jadi ayeuna mah sanes banyak bohongan Pak ngan ayeuna sok cobi upami tema Bapak anu naroskeun ngobrol sareng rerencangan keur naon salat keur naon kejeng kudu istighosa keur naon kejeng memperingati tahun baru banyak keur naon make dikir maca Quran urang walarana kumaha Pak urang walarana kumaha upami naroskeun ka urang sapertos kitu kumaha walarana Pak walarana kumaha nah mana geus apal gitu akhirat gitu banyak sok cobi sebab yang namanya akhirat sekarang adalah cerita banyak sakedap deui janten kenyataan seperti kieu contoh apa murangkali anu aya dina rahim ibuna di pasian terang banyak dihareosan ku malaikat atanapi ku Gusti Allah banyak dihareosan tah maneh dibere panon lamun tameta murangkali tiasa nyarios anjeunna bakal nyarios naon Pak keur naon panon da sabab dina rahim ibu mah poek banyak di pasihan panangan keur naon leungeun banyak sabab leungeun mau aya gunahna banyak di pasihan sampean mau aya gunahna gitu tapi tos gubrag ke alam dunia janten naon Pak mangpaat banyak tah urang oge banyak bakal sapertos gitu banyak ke di akhirat upami teh Bapak ngantunkeun wa antum hina iding tang durun urang teh banyak ke upami jangankan urang tos lebet ke alam kubur neme roh tos aya di tenggorokan neme di aya tenggorok di naon Pak dinalakan urang panya didinya naon bakal ningal pi tempaten urang surga atanapi neraka tah didinya urang panya didinya urang bakal ngaraoskeun ieu pentingna urang salat ieu pentingna urang zakat ieu pentingna urang berbuat sae sareng tatanggi ieu pentingna urang tolabul ilmi ieu pentingna urang ngaos Quran ieu pentingna urang istighosa bakal karaos engke banyak ayeuna mah ngaraoskeun Pak Bapak paling ge ngahulang panjang nya keur naonnya upami akidah urang kurang kuat kurang mantep urang bakal naon Pak nya keur naon nya salat geuningan sarua anu salat sareng nu henteu ge panya sugan anu salat naon Pak jadi beunghar gitu banyak sugan anu salat janten naon istilahna mah kaya raya henteu gitu sarua geuning taatuk nama non akidah urang bakal kalah ku ayana jalmi anu nyemangatan api nyarios sapertos kitu itu banyak tapi di akhirat anjeunna mah karaos banyak oh iya mangpaatna urang ngalaksanakeun takorub ibadah ka Gusti Allah tah mudah-mudahan banyak janten renungan kanggo urang sadayana di tahun baru Hijriah ieu renungan anu pertama naon tadi teh Pak renungan kedua naon Pak renungan katilu naon Pak hilap deui keun lah wios hilap deui keun we wios lah hilap naik panya anu kacana ku urang tapi mudah-mudahan sanaos istilahna mah tingawitan renungan pertama kedua katilu Bapak hilap mudah-mudahan aya sasieun sabanyeureun napal dina otak para bapak sadayana intina urang sadaya mudah-mudahan langkung ningkatkeun deui amalan ibadah ka Allah Subhanahu wa taala hoream nuju semangat urang teras ibadah panya ulah dugikeun keur hoream urang nurutkeun ka hoream ngagugu hawa nafsu urang panya upami urang keur semangat lawan teh Pak semangat tapi keur hoream urang ngagugu ka hoream entong gitu banyak tapi urang nuju hoream nuju semangat anger urang kedah semangat mudah-mudahan ku ayana sapertos kitu urang sadayana kagolongkeun jalmi-jalmi anu senantiasa naon bisa ngalawan hawa nafsu tah ini intina teh apanya intina urang ngadoa dina malaman pertama itu banyak sasi Muharram teh urang kedah tiasa merangan hawa nafsu itu banyak kan mana dina istilah Sunda ya ungkapan nafsu anu kaduhung badan anu katempu Tuhan ke bakal ngaraoskeun kitu urang di akhirat mah panya jadi ulah dugikeun kaduhung ngan aya istilah naon kaduhung mah tala ti heula aya kaduhung ti heula Pak aya bapak teh nungtun doma panya atanapi naon upami teh mah anu keur nuju tengah naon teh Pak gede parema panya nupang payuna sabab nupang payuna usum remis mah bakal baseuh panya karumisan tah nomor katilu aya nu kaduhung teh panya anu parantos sepuh narikahna panya
istrina tasepuh pamegetna tasepuh banyak gitu perintah yuswaan masana berenang tas yuswa sabaraha ka ditu pas enjing-enjing banyak anjeunna ngaharulang banyak nah make jeung ngaharulang kitu ditaros ku mertuana ujang nyanyi nyaharulang kunaon make jeung ngaharulang ada pek teh nyariosna kumaha apa kaduhung teu ti baheula banyak gitu gitu tapi mudah-mudahan lah urang matong ulah dugikeun ka kaduhung ke di akhirat gitu banyak eta intina mah kaduhung urang di akhirat engke naon kumargi urang sadayana dipasihan kesempatan kanggo ibadah urang teu ngalaksanakeun ibadah mudah-mudahan banyak urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala sagala rupi permaksadaan sagala rupi cita-cita urang sadaya dina di awal nyaeta ku urang ibadah mudah-mudahan kadituna urang semangat kanggo ngalaksanakeun ibadah rupina panginten da kumargi guru urang sadaya tos aya di payeuneun urang ti abdi panginten ieu mah sanes tawasiah ngobrol banyak mudah-mudahan aya guna sareng mangpaatna khususna kanggo simkuring umumna kanggo para bapak sadaya mudah-mudahan urang sadayana kalebetkeun jalmi-jalmi anu senantiasa merenung kana kehadiranana ieu tahun baru sehingga urang sadayana kalebetkeun jalmi-jalmi anu tiasa ngalaksanakeun sagala rupi parentahan Gusti Allah nebihan anu dilarang ku Gusti Allah hartosna mudah-mudahan urang sadayana janten jalmi-jalmi anu takwa kirang sareng langkungna sihapunten anu kasuhun bilih teh mah aya basa anu teu direka anu teu sesuai sareng kahoyong para bapak sadaya sihapunten anu kasuhun sanes ngahaja panjangan ieu mah panginten aya cariosan anu teu raos mudah-mudahan we janten pupuk banyak kanggo urang sadayana kanggo ningkatkeun ibadah taqarrub ka Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Nasru minallahi wa fatrun qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.